Pasti anu sae pati kasalaki di surga langkung ti istri bidadari. Hey istri simpada bisa nyugem akun kacaro ke amis budi perese upon. Ya istri anu di begoleta na di penyana sokala kacaro kena sampai nambai letah na kena datana ketu anu kesepatina hatisna. Ulah nyenta jeng moloto kakanaka najan ambek akhirna bakal cilaka kedah toan kenapa entahanana tinalebah nuhalan hukum syarana. Nalika kang akan ngamden pamisi eun istri di antam jahanam kedah tinggal bapak nalika sumping na laang acuk na teras elap kesana.